Selamat datang di episode 44. Selamat menyaksikan. Wawang! Lalu itu ku aing sia. Kamari naon sia ngajakan budak aing teu balik, Bang. Mauk-mauk sampeu teu balik sia, goblok sia. Budak aing teu balik kamari sia. Adek ku aing sia. Kepala nya, ye, kepala dauk naon sia. Ke, eta engang. Aduh, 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 awas, aing ojak, sia goblok. Aduh, balik ke bawah aing ya. Aduh, aduh, aing. Kopi aing mana deh? Bawa budak lupa-lupa wae aing digawean bekal. Huh. Jadah, sia. Huh. Berikan bawa aing benang. Ditiupan. Betarik atuh. Wan, tadi kira. Amuan tah baju urang sih strawberry. Sok urang. Hei, itu teh. Bah, itu detik aja. Itu teh. Sok urang amuan tah. Kira sok. Bau teh. Strawberry buruk beureun eta mah sungut tah. Oh, wiwir ot. Langsung jadi korong. Geus geus ini satu urang tetebakan we mah. Bau atuh tetebakan-tetebakan. Bukan tetebakan yang mana? Sok mah maka tuh urang bukan tetebakan yang mana? Ayo, adi geura. Naon sok? Adi geura. Urang buka tetebakan, jawab ku maneh. Tebakan naon? Iya iya. Jawab kok nya. Sok lah, kurang dijawab. Yo. Tong niron. Oh, sok lah babari cetek lah, cetek kajawab kabeh kurang ge lah. Bahasa Inggrisna anjing. Mana atuh? Make ka urang dog meureun. Heuh nyaho urang oge dog bahasa Nah. Inggrisna anjing teh. Nah, make ka urang atuh. Dasar wae bedana. Gitu. Anjing cicing naon sok? Hayo tuh buru jawab. Ngajedog, Anjing panas. Hot dog, Anjing tiis. Es doger, Anjing diuk. Jojodog, Anjing seukeut. Bedog. Anjing galak. Ih, nya baledog gue kumaha nih. Anjir bener euy aduh. Tep, urang bisaan nya. Punten urang bakalan baraha nya. Endog. Endog, endog. Ah, urang mah balik ah. Rek nyampur lah si Ojak. Aa mah angkat. Buh, we berat angkat we kumaha sorangan. Ih, maksudna Aa jeung bapak angkat. Tuh komo jeung bapak maneh mah ongkoh. Buh, we tambah berat teh hidang maneh mah teh. Ih, maksudna Aa jeung bapak mangkat kahilir ngalongok aki keur gering. Maneh kunaon teu milu. Urang mah disita sakola ku bapak. Nah, jadi ajakan meureun. Ente diajakan. Oh, teu diajakan da motorna pinuh tah, mana Cek numpak. saha kana motor da kana elep. Tuh, angot kana elep mah meureun. Bapak maneh teh embungan ngajakan maneh. Manehna sok mabok. Urang mah tara mabok ngan kur utah hungkul. Ih, ti hideung sarua wae teh bro. Kumaha tuan urang kenek balik. Bang bang atuh bang bang kalima lima go bang bang bangkong di tengah sawah wah. Wahai tukang baji gur gur guru sekolah desa sa. Saban poe ngajar-jar jarum paragi ngaput-put. Putri nu galelis lisung kadua lulu luhur kapal udara ra raga Jakarta tahun 2000 bu buah menang ngalala lauk menang nyobek bek beko menang muter ter terus ka Cianjur jur jurig numpak gudada raga da dahar jurig numpak kudada dahar jeung mantega ga Garuda Pancasila akulah pendukungmu patriot proklamasi sedia berkorban untukmu Pancasila dasar negara rakyat adil makmur sentosa pribadi bangsaku ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju. Seger juga sejang-jang. Boleh. Ieu anginnya kalabakan kieu. Batal. Eta Ajum teh kasar wae ka Ela nu mantak Ela teu kuat jeung Ajum. Ya lah aing teh kurang naon ka sia kurang kasep kumaha aing. Ah, cinta mah teu dipandang ku kasep ah, hatena. Si Om, aduh aing mah banget kos siga salah kitu sia bogo. Deuleu banget aing tah. Jika berik prima kieu sia teh bogo ka aing. Hianat sia mah bebel. Bogo ka si Omo teh hidung. Geus Ela. Tong ceurik wae. Keun bae si Ajun mah. Ke ku adi carekannya. Nyanton atuh ah. Ela mah bari sareng Aomo we. Aomo mah lembut, Ajum mah kasar. Lain lembut Ela, tapi lihat. Ya biasa tuh ah. Harus gereket lagi gitu. Tur nuhun Neng Ela. Meni hipu. Hipu sia. Hipu. Saha ibu? Ih, Astagfirullahaladzim. Naon barudak teh? Kumarana aja? Rek ulin. Ulin. Heeh. Ya mak. Naon? Hipu. Ada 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 ada. Hipu. Naon nu hipu? Ela. Hipu. Ada ada. Ela. Ela. Eh, kadi kadi jangan kadi. Ada. Naon di kadi. Aya aya hareut hareut timal timal kadi di dahar. Kita lantang. Ayo timal ayo timal ayo timal kadi buru buru. Ieu dahar dahar dahar. Timal timal ngeunah ieu. Anu keneh tuh anu keneh. Anu keneh. Sambel. Ya dahar dahar dahar. Aki kumaha aki? Keun bae aki mah bisa dahar. Seungit. Dahar dahar seungit seungit keneh. Rahuan jerona. Bakal tuh. Ayo. Ini ini bakal tuh. Ayo. Dah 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 dah. Dah nya Ki. Heeh. Mai Ki. Bae. Tong dibawa caina mah. Eta unggul timal aja. Main Ki. Boleh Ki. Hipu. Hipu hipu naon hipu deh ah. Ripuh aing. Hese kunaon San. Haling, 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 haling. Haling, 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 haling. Aduh, aing bool beunang enggang Hasan. Aduh, saya teh nyaho kitu. Aduh, aduh. Ari bapak ya aya wae. Heuh, iya, gara-gara si Ojak, si Entuy, si Wawan teh aing jadi kos kieu patut. Makana Pak, tong ameng sareng si Entuy si Arum. Sia mah bapak tahan teh ngalawan wae, San. Har, apaan bapak nusuk nyarios kitu? Tong ameng sareng si Arum. Si Sudah. Entuy. Mana nggak omong sih ah, pusing Iya. aing. Coba lamun bapak ulin jeung si Cecep, da moal gitu Pak. Si Cecep mah bager, sok ngaji, sok ka masjid Pak. Aduh, gitu nama jang. Sejorok kan ah. Ih, di bejaan. Ah, alah, ah, ih, kena mang diangkat aing. Aduh, jadi aduh, nyur, nyur. Ah, aduh, nah, nah, ah, aduh, ah, aduh, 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 panas teuing eta bola aing, aduh. Pan ditiup, Bapak. Hasan, gara-gara si Ojak, si Wawan, ku aing awas, ya waduh. Ya, aduh, angkat aing. Ih, wah. Eh, goblok. Ojak, tuh Wawan, ku aing sih, aduh, budak. Aduh. Aduh, aduh, bapak, aduh, kasihan. Mana coba, Pak? Nah, gitu nu diseret. Lah, jang tah. Ilikan ku sia tuh. Ilikan tah. Ah, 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 teuing launan. Nyeri tah tempat tuh. Nih, ti bangge sakitu. Ti bangge, nyeri bapak aing ngarasakeun sia teh. Lah sakit. Ih, bapak tadi kaplet ku aing sia. Antara aing ka mantri jang, kayak aing minta salep suntik. Sia mah ngalawan wae. Sapa kaul jeung situ si Wawan. Bapak lah sia diomongan teh. Aing sia. Lumayan, langsung buat tiga omo. Urang teh lapar-lapar teh. Itu tadi teh da. Sengit teh. Kayak gede dahar. Cih, itu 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 itu. Papatong. Mana? Cih. Balem tuh. Ah. Benang sia. Bukan nu ieu. Ya, ya. Badak papatong leuweung. Biasana mah giras ieu teh tuh. Papatong leuweung. Heuh. Tah, mana sok ngompol lain? Ngantuk. Tah. Sok nah kaca pirit nah kita. Nah, eta bener. Adanya. Si Wawan. Hah? Si Wawan sok ngompol. Tah, heueuh si Wawan. Ah. Mun si Wawan mun di ku papatong kumaha gegelnya? Ameh tong ngompol. Ameh tong ngompol. Marah urang mah teh. Eh, cicing atuh teuy. Eh, cicing lah. Aing, gini. Ada wae, ya. Nyeri, ya Allah. Ayo, banyak kerja kayak dong urang aing. Mewek si Wawan mah. Leweh. Leweh. Ya. Ogoan budak kita mah. Si Wawan saya. Ah, si Ojak. Si Ojak, heeh bener si Ojak. Si Ojak ku banyak mun. Lep. Ah, anjir. Rumah gendut. Naon? Pake ngabayangkeun urang. Emang wani mana ka urang ah? Mau atuh. Naon? Rek neungeul. Nu gitu. Kitu nya si eta teh. Terus si Ojak tuh. Si Oyok. Ah. Heeh si Oyok teh. Buka. Ah. Banyak bayangin si Oyok teh. Nah, bet poek rul boro mah geus ngebayangkeun ah terame. Aing boro ditutunguan si Sarul mah urang ngadaguan ngabayangkeun si Oyok. Padahal mah teruskeun we poek ge bae atuh ah. Heuh lain make kudu teu bisa dibayangkeun. Heuh kan si Wawan ge bisa dibayangkeun. Eh si Oyok make kudu teu bisa. Kalau teruskeun we jarang-jarang orang ningali si Oyok kos kieu euy. Tapi moal baleg euy. Nah. Lamun dituluykeun. Nu lalajo moal kuat. Kan bahaya atuh padahal mah. Si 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 si. Nama batur karit. Motor hari dong mobil batur. Teu jeung saha teh bel ngerakeun wae. Sugan teh eueuh nu bogana. Bung ah si Oyok mah. Nah, Hayang carekan indung namanya. gitu carekan. Sok nyarekan. Mas Oyok. Sadinya. Mang Duye. Ah, entong atuh tuh. Nah. Terang ngompol bapak urang. Tak juga mande. Non. Motor celana. Pae bapak tong na gitu. Kagencet. Lepaskeun weh. Heuh, lepaskeun. Wah, mabok. Ya. Urang barudak. Wati ti sasulap sia. Sulap naon? Tapi tah kudu ngangge nu kos kieu. Nu eta mah nu sae. Iya tuh. Ah, eta mah kos kitu nu ieu weh, tong potongkeun. Kumari cepeng kieu. Ke kuati disulap nya sok. Kita jadi teu tiasa diangkat pisan. Sian lem, sian lem. Talian jeung pageuh. Emang aya talian? Kan puraan atuh. Kumaha Wati weh. Dileman deui. Cuk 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 cuk. Cobian coba. Eueuh naonan. Ih, diangkat lah nes eueuh naonan cobian sok. Oh, teh. Kumaha ieu? Ieu. Nu berat tadi. Coba kuati. Bim salah bim. Di. Nya. Jagoan si Wati. Wati biasanya, Wati biasa sulap kan? Ah, tadi kemarin mah yang seda. Nya Wati mah eta panan sok susulapan. Margi boga sulap. Sulap naon? Yang keteh jadi bau. Di. Alim, alim bau Wati mah. Mar, nyanya jadi bau. Tapi iya mah asa bau es ya, Mar. Sanes tadi mah Emar nu hitut. Di. Datang-datang wae tadi urang nunggu. Meureun sakolana teh bener namanya. Nepi. Nya. Mainnya we. Sopan nih mah Wawan. Sopan ari mana Wawan? Sarua maneh ge. Kieu ge kolot si entu jeung maneh teh. Hidung mah. Hidung maneh tuh. Oh, dua kali dian. Nya urang asa pantaran yang mana mah teh sa umuran gitu. Entu. Si Wawan belengong gitu. Oh. Atuh heureuy teh maneh mah. Ulah. Lila si ojek itu ka dieu ka dieu. Biasana sok aya. Heeh. Mangkat si ojak mah. Kamana? Mangkat ka hilir cek si Utep oge. Jeung bapana heueuh naik motor. Oh, ya moal mah ya atuh. Naik motornya? Heueuh. Kebayang si ojaknya naik motor. Lina motor. Na elep kata na elep. Oh, mau naik elep mah. Heeh, utah. Ma, mabok meureun. Balik-balik begang. Udagingan. Jadi si entuy. Di mana? Mana leutik? Urang leutik ge penek mana mah jangkung keur jangkung heg leutik. Jiga naon? Tah. Bela. Ya, yok, si entuy bogaan sepeda sih ya. Minjam teh. Ngaan minjem atuh. Kempes. Kira aku mesin anyar kempes. Atau apa kempes? Lah koret meureun. Kata diinjuman. Kerusak sulan ku bunda. Kira ge ku arurang. Komo di ku bapak urang. Sok. Ya jeleng-jeleng. Rejet atuh. Jadi pelek nang kedalapan meureun. Ku bapak mana meureun. Bapak urang mun modal. Kumaha? Karena teh jadi emping. Kan kejepit gitu. Aing neraka teh lah. Neraka sia Wawan. Hidung. Kumaha? Tapi pernah urang keur itu. Bapak urang keur mandi teh di baju. Kakak tinggal di mana? Henteu. Geus kumaha tuh? Gila ya. Tong kitu bapak sorangan euy. Eta mandina teh sok ngeueum ka nu bakter. Tara Mamahi. Semprot urang. Mobil. Semprot. Pak urang mobil. Mobil naon? Mana kangen teh kasih bunda. Ka bapak urang mah. Sanggeus lila we teu balik-baliknya. Heeh, mana teh teh. Duh, kumanya lamun indung mana kawin di itu. Kenalan mana teh? Lemah mana mah teh? Urang ge nu ditinggalkeun ku indung urang nu geus lila biasa wae. Mana ge ceurik. Wan. Mana teu kangen kitu ku indung maneh? Henteu. Sukanya jadi batu mana mah Wan. Ya Allah, punten. Alhamdulillah. Bade ka mana ieu teh? Rusuhan kitu. Itu Ella teh tos ti bumi Bi Ipong bade uwi warung teh nu ngajagaan, Mang. Oh, nya nya tulah kitu. Bahaya aya teh anu ngajagaan mah. Nya, tadi teh hilap teh ditutup teh da moal lami. Lain Bi Ella meni asa aya nu beda gitu. Beda. Heeh. Naon anu beda teh aya? Henteu, pedah ayeuna mah meni asa rada geulis kitu tah. Katinggalna teh. Allah mah tiasa wae. Ah, Ella nanti kapungkur ge kieu. Sobatna ngimpi we bungah teh nya. Nempo dina kenyataan mah. Maneh teh kalka dua anjing si Suha Ella. Awas ya ku aing Suha. Oh, beda ayeuna mah. Meni asa cahayana teh keluar gitu tah, terpancar gitu. Ella mah sudah amang lagi jeung barudak wae. Ini ada istri atau pasti geulis. Oh, ya urang. Ya Allah. Naon kieu mah? Oh. Panasan juga nama Rul. Hayang dahar bu. Ayo, hayang dia tuh. Hayang dahar ya. Ayo. Can seubeung meureun lain can dahar. Ayo samperkeun Ki Omo. Ayo. Gitu. Kunaon tuh? Ki Omo kunaon? Bi Ella diharapkeun. Oh, Bi Ella. Panas juga nama panas. Panas menurut Buka korang gitu mulai korang. Panas. Bogoheun ka Bi Ella. Hah? Kunaon? Hah? Aduh, panas. Neng Ella. Hipu. Ayo mana kamaran awae? Ku aki ditungguan di tadi. Rek ka mana Ki? Cenah hayang jajan. Ayo urang jajan yuk. Bener. Bener gitu. Bener, ayo urang jajan yuk. Ayo, Bi Ella jajan. Hayu jajan jajan ke warung Ibi hayu. Mumpung Ibi deket di dia. Hayu jajan. Bi jajan Bi. Bener. Warung Bi Ella we nya Ki. Aku hayang kopinya. Oh, boleh we sorangan. Ayo jajan jajan. Jajan. Ya Bi jajan. Ayo. Bi. Omo, hipu, kona. Sampai jumpa di episode berikutnya.